Anjing, aduh kieu euy, ieu mah garane ka aing pusing ah. Di dieu we lah. Sampai kieu teh masuk aya jelema nu penting lah dia teh. Wah, aya sok kitu. Iya, minta cileupeng dari dia. Eh, nah nanti gini aja. Bukan. Hah? Aing mau Mau naon? budak ieu. Bukan. Heeh, sia. Ting, ting. Digeger ku aing. Ya, sok sia. Aing minta duit, minta duit. Naon duit lah kiwari Sok sok jang meuli takjil, sia jang baju lebaran. Rek duit moal. Moal duit sia sok sok. Ah. Ya, aing aleh aleh. Dah tuh nah di dinya sia, awas sekali-kali deui sia mun jail ka budak ieu. Aya jelema cileupeng gitu. Digegel tah. Aing jadi boborot tadi nah yang untung. Ayo di mah. Alah, ayo duit, lumayan sare di dia oke lah, anjir. Walu pat manuk wah lumayan ya kan. Pada ki aing genah pokona mah lah. Es deui we lah.